Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Aniatu ari niat eta salah sudarojatin ayat 3 pirang-pirang derajat. Ingkanat lamun bukti naun as-salatu salatna fardun eta salat fardu. Wajabah tah wajib naun qasdul fi'li ngamaksud migawe. Wata'yinu sarang nangtukun wal fardiyatu sarang nyebut fardu. Wa ingkanat jeng lamun bukti itu sholat eta nafilatan sholat sunat mu'akwatatan anu di waktu-waktu. Karotibatin sepertikan sholat sunat rawatib au dhati sababin atawa sholat sunat anu ngabugaan sabab. Wajaba tah wajib naun qasdul fi'li ngamaksud migawe wa ta'yinu sarang nangtukun. Wa ingkanat sarang lamun bukti itu sholat eta nafilatan sholat sunat mutlakon bari namutlak. Wajaba tah wajib naun qasdul fi'li ngamaksud migawe pakot wungkul. Al-fi'lu ari pagaweanana eta usolli lafad usolli. Wa ta'yinu sarang ari nangtukeunana eta zuhran lafad zuhran au asran atawa lafad asran. Wal fardiyatu sarang ari nyebut parduna pardon eta lafad fardun. Cekap. Wallahu a'lam bisawab.